medar deui, medar deui, ngahanca deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia, dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia, Radio Dahlia dina jejer carior. Si Koncleng, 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 Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Kamari teh nuju nyarioskeun sekar mayang anu tiasa ngalawan anak-anak buahna ki rompes anu tangtos kanggo ki rompes sabalad-balad jadi kaget di eta kayaan teh kitu. Namun ki rompes gaduh keyakinan yen peta laku na sekar mayang anu teu biasa estu aya dina pangaruhna si Koncleng. Sumangga urang lajengkeun deui si Koncleng rendeng ronggeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, harita ki rompes geus teu miceun deui waktu, langsung maju narajang ka si Koncleng anu masih kene tetep diuk si dakep si nuku tunggal. Kuijiran ki rompes mangsa dirina maju narajang ka si Koncleng, mangka si Koncleng moal bisa naon-naon. Naon anu jadi bahan pamikiran ki rompes memang bener henteu nyalahan. Ngan aya nu kurang jadi catetan pikeun ki rompes. Yen si Koncleng lain jago biasa. Si Koncleng nyangking elmu pancabraja anu memang susah neangan imbanganana. Dina waktu ki rompes maju narajang, halita kaayaan si Koncleng geus pulih tina pangaruh kekuatan racun jeung kanyeri urut panyiksa teh. Datangna jirim ki rompes anu maju narajang, puguwe bisa karasa ku si Koncleng. Kalawan dina gerakan anu memang teu mampu dituturkeun ku ki rompes. Lain si Koncleng anu beunang ditarajang, tapi sabalikna nyaho-nyaho ki rompes geus ditalikung leungeun kenca jeung katuhuna ka tukang. Si Koncleng nyaho, nyaho harita teh geus aya ditukangan ki rompes dina kaayaan nangtung. Cilang, corela, gelap, gelap, gelap. Kadenge harita si Koncleng nyarita ditujukeun ka ki rompes. Sang, coba lamun geus kieu rek kumaha ki rompes. Uring upama niat binasa ka diri anjeun, geus dangtuk kudu naon teu kudu ngomong deui maksud teh ta ieu leungeun teh bisa dipotongkeun ku kuring sok rek kumaha geus kieu yo. Ki rompes adug-adugan hayang leupaskeun diri. Tapi kalah kajadi nyengir lantaran sapasang leungeuna asa rek potong. Ya, sabar. Lewas geus ya leungeun rek sok celek. Lawan ya si Lai Jago. Coba. Ya, lalaki jangan emek sih ya.
Lepaskan setan. Lepaskan. Si Konsleng ngelepaskan tali kungan lengena kaki rompes. Ki rompes langsung ngabalikin awakna nying harap ka si Konsleng. Beungeut Ki rompes beureum ngembang wera, tanda amarah minuhan jero dadana. Sorot panona semuhurum. Coba-coba sih, orang izin jajatan yang dewek dina waktu ayeuna si Konsleng. Dewek tak cari rasa eleh jajatan kui lain sih. Sebab kakarak ayeuna, orang bakal silih uji parti. Tada ya si setan. Pikir Ki rompes langsung harita nyebrut narajang. Tapi si Konsleng memang geus ngarti kana maksud lawan. Macorelat kagigireun badan lawan dina kecepatan gerakan elmu Beraja Bayu. Puguh be, Ki rompes jadi narajang tempat kosong. Si Konsleng geus pindah tempat. Eno kumaha? Masih kena parasanan. Paras manan, paras. Paras, panasaran. Girompes. Yo, masih kena keke ngarasain girompes anu leuwih gagah jeung leuwih hebat batan diri kuring. Ayo, girompes. Atawa kumaha ye rek kumaha ye teh girompes rek kumaha? Baksia. Bada ulama, cerita deuleuh si Aing teh kocak. Dewek tak cari rumah saleh dulu. Tidak ada ya siap. Yap. Mana raja yang anu dilakukan ku girompes mubuh beki cepat yang beki hebat natan tadi. Mangrupa runtuyan panarajang anu kerep bangun teu mere kasempetan ka pihak lawan. Tapi anu disinghareupan ku Ki rompes dina waktu harita si Konsleng nu ayeuna geus pulih deui kaayaanana saperti biasa. Tubuh be lain lawan enteng-enteng pikeun Ki rompes. Ki rompes bisa dibankeun panarajangna. Kena kana sasaran. Si Konsleng geus leuwih ti heula bisa ngasupkeun runtuyan panarajang anu ngagunakeun kakuatan elmu Beraja Geni. Moka denggelan si Konsleng ngandung hawa panas, ngajadikeun badan Ki rompes kacengkang ka tukang bunga geruk panjang mangsa dada iga burung jeung puhu celina kabeunangan ku runtuyan tenggelan si Konsleng. Dua! Geruk! Cuek! Dua! Cuek! Rompes bener-bener ngabebengkang rubuh meh teu bisa kudang deui. Jurang. Sababaraha urang anak buah na Ki rompes jeung jago bayaran naluncatan arasup ka jero kamar anu dipake tarung ku Ki rompes jeung si Konsleng. Tapi memeh nu arasup ngayakeun tindakan. Si Konsleng geus mihilaan nyangkalah Ki rompes.
Dua leungeunna ditalikung deui ka tukang ku si Koncleng bari ditangtungkeun harita teh. Sedengkeun si Koncleng aya di tukangeunana kirompes. Kadenge si Koncleng nyarita ngadung ancaman. Ingatkan, aya anu wani maju pikeun narajang, bangsa kuring geus tangtu bakal ngayakeun tindakan kaki rompes. Ya dua leungeunna ku kuring ayeuna bakal dipotongkeun sarta bencar tasirahna. Ieu lain ancaman kosong kadek. Kuring bakal mampu ngalakukeun eta tindakan. Caricing kabeh. Tetap di tempat ulah aya nu wani-wani maju. Lamun wani maju, naon anu bakal tumiba ka kirompes bakal dilakukeun ayeuna ya. Awas ya. Atuh jadi pada ngarengkog anak buah jeung jago bayaran kirompes teh ningali peta laku si Koncleng saperti kitu mah. Kirompes ngageter hatena. Masih kene karasa anasna tenggelan si Koncleng. Dirina kudu ngaku sapinuhna yen si Koncleng memang lain jalma nu biasa dianggap enteng pangartina. Kabeh anak buah jeung jago bayaran kirompes pada musirkeun paneuteupna kalebah kirompes. Tanpa aya saurang oge anu wani ngalakukeun tindakan. Sabab kirompes dijadikeun tandon jeung tameng ku si Koncleng. Si Koncleng terus nyarita deui ditujukeun ka kirompes. Ayeuna parentahkeun ka anak-anak buah anjeun kirompes. Sangkan ulah coba-coba ngalakukeun tindakan anu henteu dina tempatna. Sing percaya, kuring bisa leuwih kajembatan anjeun ye. Kade ye. Namatkeun riwayat anjeun teu kudu susah pikeun ngalakukeunana. Sok, parentahkeun. Supaya kabehanana mundur. Ayo. Kirompes bisa ngarasakeun dua leungeuna anu ditalikung ka tukang ku si Koncleng nyeri jeung linu asa rek potong. Bari jeung nyengir nahan ka nyeri Kirompes terus ngagero ngomong ditujukeun ka anak buahna ka Tut jago bayaranana. Keluar kabeh. Keluar kabeh. Keluar. Ulah kalau aku tindakan tahun-tahun awas ulah kalau aku tindakan tahun-tahun upama itu di parentah ku dewet ayo keluar kabeh keluar. Anak-anak buah jeung jago bayaran kirompes harita eueuh nu mumpang meh bareng kabehanana pada keluar ti jero eta kamar. Si Koncleng nyerengeh seuri bari terus kedal deui lisan. Ade, anjeun nurut geuningan kirompes. Hiji tanda anjeun nyaah geuning kana jiwa leut. Sanajan kuring oge sekar mayang sarua, ngarasa lebar jeung nyaah ku jiwa. Jadi ku ayana kitu kuring menta ka anjeun sangkan ngarobah tindak laku anu teu payus. Teu kudu sirik kana milik batur kirompes. Kula ngabinasa ka jalma nu tanpa dosa. Bisi ieu mah andika engke cilaka gitu. Kirompes ngarahuh jero hatena. Dina kaayaan dirina saperti kitu memang teu mampu naon-naon. Malah bisa kapikir kumanehna oge. Yen upama niat si Koncleng lain ngan ukur bisa merenan jiwa dina waktu harita keneh. Tapi leuwihna ti eta bakal mampu merenan sakabeh anak buah jeung jago bayaranana. Buktina, jago sakemaran ti rawa-roban kungsi dicobaan pangabisana. Sakabeh anak buah jeung jago bayaran anu aya di dinya eueuh nu mahi pangartina ka jago sakemaran ti rawa-roban. Tapi ku si Koncleng mah bisa dirubuhkeun.
Wal seperti itu gas bisa dipastikan. Yan ajen pangarti anu kacangking ku si Koncleng memang aya di saluhureun sakabeh jalma anu araya di dinya. Ya, si Koncleng lain jalma sambarangan. Aing kudu rumasa ieu mah. Rumasakeun diri. Ngaku kana kaunggulan dirina. Sarajan maksakeun maneh oge. Pamohalan diri aing bisa ngelehkeun atawa ngalawan. Jawa si Koncleng ieu mah. Kirompes ngomong sorangan jero hatena. Kadenge harita si Koncleng terus nyarita deui. Tah coba, lamun geus kieu rek kumaha ieu Kirompes? Da masih kene tetep boga tekad hayang binasa ka kuring jeung Sekar Mayang. Anu sok padahal kuring mah taya niatan saeutik oge pikeun binasa ka pihak Kirompes. Anu sakuduna mah kuring anu geus nyaho kana tindak laku Kirompes leuwih dina ngayakeun tindakan balasan teh. Kuduna mah kitu. Tapi kuring boga kayakinan. Sadajan kuring teu nibankeun hukuman, mangka laku lampah Kirompes engke nu bakal ngahukumanana. Teu ingetkeun Kirompes ya. Nu maha kawasa moal rek ngahukuman jeung ngaganjar ka umatna lintang ti amal perbuatan anu bakal jadi hakimna diri. Tah ieu anu jadi kudu catetan teh Kirompes. Melak hade buahna hade, melak goreng tangtu buahna oge bakal goreng. Kirompes anu nyabak seuneu, mangka Kirompes anu bakal ngarasakeun panasna, kitu dah. Kirompes katingali ngeluk tungkul, manehna jadi era sorangan. Anu geus sakitu kakolotanana tetela dipapatahan ku si Koncleng, anu jelas disahanapeun manehna, bah umur jeung pangalamanana. Goreng. Emang rumah saya salah, Koncleng. Rumah saya bilang pahlaku anu untuk merenah. Ampura, diri kuring teh Koncleng, ampura. Sarajan nyarita, tepati lancar, tapi Kirompes harita jadi sadar karena kesalahanan. Benar. Anjeun rumah saya karena dosa jeung kasalahan dan geus dipigawe. Lain sapendah ayeuna diancam ku kuring, yo. Kasadaran teh kudu datang tina hati sanu bari Kirompes tanpa paksaan lain lantaran sieun ku kuring. Benar kuring. Kuring memang sadar kana kasalahan anu dipigawe. Bari ku bawa di deui gara-garina kasasama ku Koncleng. Saya percaya ka kuring. Adek lamun kitu mah tah ayeuna ku kuring Kirompes bakal dibebaskeun ye. Kuring terek binasa kasasama. Sanajan geus jelas dosa jeung kasalahanana. Ngan ayeuna kudu jadi perhatian pikeun Kirompes. Yen tindak laku anu ngarah ngarinah kasasama henteu salawasta bisa laksana. Sabab ieu kahirupan teh aya nu ngaturna, Ki. Cek si Koncleng bari terus ngalepaskeun talikungan leungeun Kirompes. Kirompes nangtung ayeuna mah pangahareup-hareup jeung si Koncleng. Tutas kitu mah duanana terus kaluar ti jero eta kamar. Nyampak di luar anak buah jeung jago bayaran Kirompes pada musirkeun paneuteupna ka Kirompes anu ngeluk jeung semenguyung. Sekar Mayang tanpa aya nu ngahalangan jeung ngaganggu harita na lenjeng lompat nyamperkeun ka si Koncleng. Tos pulih ningan kaayaan Kang Koncleng teh. Cek Sekar Mayang bari nyekelan kana leungeunna si Koncleng. Alhamdulillah Nyai. Ku pitulung anu maha kawasa Kang bisa pulih deui saperti bihari. Kirompes harita ngabagikeun paneuteupna ka sakur nu aya di dinya. Nyata ka anak buah jeung jago bayaranana. Teu lila terus nyarita. Urang geus galakukeun teh kana anu salah.
Yang Koncleng yang Sekar Mayang mebay jadi korban tindakan urang anu henteu dina tempatna. Kula ayeuna sadar kana dosa jeung kasalahan. Jadi geus kuduhna upama ayeuna urang meta diampura ka Jang Koncleng jeung Sekar Mayang. Ieu pasoalan geus. Geus bela. Pasoalan teh ulah dipanjangkeun deui. Kula geus sadar ayeuna mah euy. Meh bareng anak-anak buah jeung jago bayaran kirompes pada ngareluk tungkul teu wanieun tanggah ka si Koncleng. Moal samata-mata kirompes ngomong kitu, upama tadi di jero kamar si Koncleng teu nembongkeun wawasen anu mantak serap bikin kirompes pamingpin maranehna. Si Koncleng oge kadenge harita nyarita bari muterkeun paneuteupna ka sakabeh nu aya di dinya. Kuring muji syukur kanu agung sarta nganuhunkeun ka kirompes anu tetela geus sadar tina kasalahanana. Memang di antara kuring duaan tadi di jero kamar geus balumbang timur. Atuh ayeuna kuring pisan jakitu deui Sekar Mayang. Teu boga hate goreng saeutik oge. Jadi wajar sarta dina tempatna. Upama ayeuna urang silih hampura tina kasalahan. Ngan kudu jadi bahan perhatian sakabeh kidulur. Yen kuring teu boga maksud goreng ka anjeun sakabeh. Buktina sanajan nya kuring bisa tur aya kasempetan pikeun binasa ka kirompes, tapi kuring teu ngalakukeun eta tindakan. Sebab upama kuring binasa ka sasama, nganu harti kuring ngaleuwihi nu maha kawasa anu kagungan ieu alam jeung pangeusina, katut urang-urang sakabeh nu aya di dieu kitu. Si Koncleng saterusna mere nasehat ka sakabeh nu aya di dinya. Caritaan si Koncleng cukup kaharti anu akhirna mah jadi terus sarasalaman silih hampura dina kasalahan. Sanggeus kitu mah harita si Koncleng jeung Sekar Mayang terus pamitan pikeun ninggalkeun eta patempatan. Wargi Dahlia, caturkeun harita Ki Aming anu balik ti kebon. Muh kaget anu lain dikieuna. Sabab Sekar Mayang tetela eueuh di imah. Acan oge bisa neangan di mana ayana Sekar Mayang. Torojol harita dua jalma daratang ka dinya anu taya lian ti Jumala jeung Bah Benggol si Tepak Wajah. Anu boga maksud hayang panggih jeung si Koncleng. Ki Aming anu kabeneran keur aya di buruan imah ngahuleng mikiran Sekar Mayang anu teu nyampak di jero imah. Harita disampeurkeun ku Jumala jeung Bah Benggol. Jumala si Tapak Macan neuteup antep ka Ki Aming bari terus nyarita. Kuring rek tumanya. Nah bener. Ieu imah tempat cicingna si Koncleng, ya? Nah bener. Ki Aming unggeuk bari ngawalon. Bener jang. Kena saha kitu jang teh teh? Ngaran kuring Jumala. Tah ieu guru kuring Bah Benggol alias si Tapak Wajah. Ke Ari Andika. Anu katelah Ki Aming teh kitu. Bener ieu teh? Bener jang, kula pisan anu katelah Ki Aming mah. Nah ya kapentingan naon gitu ka Jang Koncleng? Jumala si Tapak Macan nyerengeh seuri. Sugema hatena. Sabab tempat anu didatangan teh tetela teu nyalahan.
Kiaming. Lewi hade ayeuna mah sina datang keluar si Koncleng, sina nyamperkeun ka dia. Uring aya kepentingan jeung si Koncleng. Sok, buru-buru sina keluar si Koncleng da ayeuna. Gancang. Ki Aming masih kene tacan ngarti kana maksud kadatangan eta dua jalma anu nilik dina sikep jeung caritaanana mah jelas bangun anu nganggap musuh ka si Koncleng. Gelanan. Kula teh masih kene tacan ngarti ya teh. Nah, Ujang bat siga anu ngamusuh ka kaa sajang Koncleng, heh? Kiaming. Kuring memang kawilang musuhna si Koncleng. Datangna ka dieu lantaran dititah ku juragan Jami impikeun merenan jiwa na si Koncleng Gardi. Numatak ulah coba-coba pikeun ngaheureuyan dewe. Gancang, ayeuna wae sia kaluar ta si Koncleng teh. Aduh. Anjaka pisan jang jumala. Puguh jang Koncleng teh geus lila eueuh di imah. Terus terang, imah teh keur kosong ayeuna teh jang. Iwal ti kuring nu aya di dieu teh ayeuna teh. Jumala jol nyerenteng bae nyampeurkeun. Asa diheureuyan anggapanana mah ku Ki Aming. Mauntung heureuy sia teh ka dewe ka Aming. Si Jumala teu bisa dibawa heureuy euy. Lamun si Laing ayeuna coba-coba nyemputkeun si Koncleng, anu harti si Laing kudu ditindak ayeuna geuning Aming. Ih, ari jang Jumala. Beuteu percaya kana caritaan kula. Bener, teu bohong, jang. Jang Koncleng teh eueuh di imah. Nurutkeun katerangan ti Jang Koncleng mah keur indit nepungan ki rompes, jang. Setan deh. Coba-coba pikeun nyogado ka dewek sia. Rasakeun ye. Ya. Waktos, ne. Parantos teu nya kapan deui geuningan. Ieu Jumala parantos ngahiat bade. Kumaha ieu ka Ki Aming? Insyaallah enjingnya urang langkung paosna mah urang lajengkeun deui. Atuh dinten ieu mah wayahna panginten ieu serius si Koncleng teh kana di. Tuna deui wae. Mun hapunten samurek kalpatan sareng kakirangan sim kuring haturuhun kana sadaya perhatosanana sareng kasatiaanana wargi Dahlia. Teras ngadangukeun serial si Koncleng. Tiap dintenna wilujeng kantun kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya Dahlia prungah. Go goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.